Pamitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kiliksa. Ayeuna nincak bagian ka 34 nyaeta nuju ngadongengkeun perkawis lalakon Karta, di mana anjeuna parantos tiasa ngabantuan kapal dagang tea, tiasa nyalametkeun kapten kapal, tiasa nyalametkeun jurumudi anu tadina anjeuna naon teh baladna Ki Jaladri anjeuna biluk ka musuh jadina. Jadi ngamusuh ka Ki Jaladri. Samalih Ki Jaladri sapara kancana parantos tiasa ditumpurkeun. Nah Ki Jaladri leres-leres parantos maot katireuy ku laut para mitra sadaya atanapi naon teh hartosna mah aya dina kaayaan teuleum atanapi tilelep di laut. Mangga urang teraskeun ieu dongeng. Upami para masih keneh hirup keneh Ki Jaladri nimbulkeun hiji cucu kungkang deui pikeun karta. Nah, ieu mah mangga antosana dongeng na para mitra. Etang-etang hiburan pangbeberah mana namun teu naroskeun karta tiasa ditampi jadi pagawe eta kapal. Mangga urang antos dongengna para wargi carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kiliksa dina bagian ka-34. Mangga nyangakeun. Harita para wargi sadaya Karta ngobrol paduduan jeung kapten kapal. Karta nyarita, kumaha kapten? Nadaek narima kakuring urut bajag. Mundaek narima gera putuskeun. Moal ge gera putuskeun. Kuring hayang gera puguh. Sabab hate hayang tetek. Sing percaya kuring bener-bener jalma biasa. Lain bajag nusok ngaganggu kana katentreman balayar. Cek Karta bangun teu sabar. Manehna hayang gera dumu. Kieu Karta. Kuring ngarasa bungah ditulungan jeung dibantu ku anjeun. Sabab lamun henteu boa kumaha nasib kuring tadi. Lantaran usahanya nama kuring teh kadesek hampir-hampiran paragat nyawa ku bajag nu nyerang ka kamar kuring. Mangkaning tadi keur nunutan tak kulantaran kitu anjeun teh gede pisan jasana. Kahiji ka kuring pribadi atau kaduana keur sakumna pangeusi ieu kapal. Jadi mun anjeun ngalaman ngalamar pagawean jadi tukang masak mah asana teh kurang pantes. Heug anjeun ditarima jadi pagawe di kapal ieu tapi lain di bagian dapur. Anjeun leuwih pantes mun jadi pangawal ieu kapal. Hartina mah jadi patugas keamanan nu kudu nitenan keamanan salila balayar di laut. Tah kitu putusan kuring. Kumaha narima? Karta ngahuleng. Ngadenge kitu hatena teu puguh rasa atoh aya bingung aya atoh nayeun dirina bener-bener dihargaan ku kapten kapal. Ari bingungna manehna teu hayang nyekel hiji pagawean nu gede tanggung jawabna. Asa ngeunah jadi juru masak salian ti hampang teh resikona saeutik deui. Naha kalah ka ngahuleng Karta? Kurang luhur jabatan anjeun teh. Lain kurang luhur kapten, tapi luhur teuing kuring teh sanggup mun jadi patugas keamanan mah sabab bisanya mah kuring teh teu bisa naon-naon, tadi mah bisa kitu sote ka jurung ku hawa nafsu we.
jeung geus setengah nekad sabab hayang buru-buru bebas tina genggaman Ki Jaladri. Jadi mun bisa mah menta pagawean nu hampang we lah, tukang masak ge cukup. Ceuk Karta tegas manehna nolak kana tawaran kapten. Naon sababna menta pagawean di dapur? Kahiji pedah geus jadi pacabakan umatuh. Atuh hampir 3 taun digawe jadi juru masak. Atuh kuring teh geus asa maneh, asa resep jadi tukang masak teh. Sajabat dikitu kuring ngerasa berat, lamun kudu ngemban tugas nu berat. Jadi keamanan ieu kapal, korea manggul tanggung jawabna berat nyang hareupanana, tah kitu kapten? Ceuk Karta teu asa-asa nyaritana. Naon anu jadi kerteg ati eta dikadalkeun? Kapten ngahuleng, sabab kakara harita aya jalma nu mikat cinta kana pagaweanana, tapi kaembung narima jabatan nu leuwih luhur, padahal mun dibanding-banding jadi tukang masak jauh pisan bedanya, bedana jeung patugas keamanan. Ulah seueur mikir kapten geura putuskeun lah, naha kumaha? Nya teu naon ari kitu mah, heug atuh maneh ditempatkeun di dapur, jadi juru masak di ieu kapal. Tapi juru masak masanya geus aya, atuh kapaksa maneh masak kadar jadi pembantu, kumaha lamun kitu? Kapten mutuskeun yen Karta rek ditarima jadi pagawe dapur. Nyatuna naon kapten, kuring manarima kana eta putusan? Nuhun kapten. Karta kacida bungaheunana. Lantaran kahayangna kacumponan, paromana marahmai nanakeun sugemah hate. Tapi aya syarat. Aya syarat nu kudu dicumponan ku anjeun. Kumaha kira-kirana sanggup? Naon kapten? Naon syaratna jadi pagawe kapal di dieu? Anjeun kudu bisa basa lemes, ulah kasar jeung garihal deui. Sabab kurang pantes jeung teu aya harga. Tah kitu saratna mah. Mangga kapten, memang kuring teh geus lila hayang diajar nyarita buku basa lemes. Tapi waktu 2 taun geus ngagodog kuring, akhirna asak dina kaayaan anu sing sarwa kasar jeung sugal. Salila babarengan jeung Ki Jaladri, sifat kuring jauh pisan bedana jeung baheula. Nyarita kasar marah sikep ge kasar, pangaruh keras kahirupan di alam laut. Tapi timimiti ayeuna kuring rek diajar deui basa lemes. Jawab Karta. Dariana keur manehna ge sadar yen ngomong kasar teh teu sopan. Saenyana mah hatena hayang jiga batur ngomong sopan handap asor. Tapi bibir jeung leta hese pisan diaturna kawas geus ngalemah nyarita nu kapalasar kitu teh. Kuring ngarti sarta bisa ngamaklum kana kaayaan anjeun. Kuring geus apal kana kahirupan alam lautan. Lain ayeuna alain anjeun bae boga sifat kitu, tapi mun urang geus aya tekad ngomean diri nu salah, tangtu urang bisa. Nuhun kapten, tapi iraha ngamimitian digawena? Ceuk Karta bari marahmai. Hatena ngarasa bungah sabab aya nu mikahnya ah ka dirina. Karta boga keneh harepan yen dina hiji mangsa bakal bisa lunta deui ka darat kalayan aman, bisa nuluykeun maluruh anak jeung pamajikan. Ayeuna ngamimitian digawe sarta ayeuna pisan anjeun resmi jadi pegawe kapal nu dipingpin ku kuring. Yuk, urang wawuhkeun jeung juru asak nu geus aya. Kapten nangtung ngajak ka dapur. Mangga kapten. Duanana kaluar ti kamar, tuluy muru ka kamar masak. Karta pada neuteup ku sarerea pada hayang nyaho kana putusanana. Tapi taya nu wani nanyakeun barang srog ka dapur, kasampak juru masak keur pakpikpak popola. Nyadiakeun kadaharan keur nyuguhan utas perang. Harita Karta diwawuhkeun ka eta juru masak sarta sabalikna dibere tugas pagawean. Timimiti harita Karta tetep tumetep digawe di eta kapal. Nu kabeneran lain kapal asing, da ieu mah kapal dagang urang, kapal dagang nasional. Nu kantorna di Tanjung Priuk. Karta betaheun pisan digawe di dinya lantaran manehna boga jasa dina nyalametkeun kapal. Atuh teu matak heran mun babaturanana ngahargaan ka Karta. Sajabat ti kitu eta kapal loba pagawe urang priangan, teu susah cacarita unggal poe nyarita ku basa Sunda. Aya pagawe sejen lain urang Sunda di antaranana ti Jawa, Maluku, Makassar jeung Ambon, malah aya urang Singapura sagala. Hal ieu teh mangrupa hiji kauntungan sabab bisa nambah-nambah pangalaman silih tukeur pangarti jeung basa. Gancangna carita para mitra setengah tahun geus kaliwat. Karta kungsi 3 kali hanyat ka darat di Tanjung Priuk sarta mimineng namah di Palabuhan Sejen. Dina hiji mangsa kapal kakara mulang ti mancanagara bari mawa muatan barang jeung jalma. Karta geus waas hayang geura hanyat ka daratan Jakarta.
manehna geus menta idin ti kapten yen sakali ieu mah hayang ulin rada lila di darat. Kapten ngidinan sabab rek balabuh teh aya kana sabulana. Tapi samemeh nepi ka nu dituju di perjalanan aya gangguan. Kira-kira satengah poe di katepi di tengah laut aya nu ngangkleung dina parahu nu teu make naon-naon. Taya layar taya panggolah oge teu make mesin. Teu make mesin tempel dina parahu aya dua jalma nu make baju sing sarwa hideung. Sirah diikat ku lamak beureum duanana ngagoler bari peureum. Malah mah jiga nu teu eling meni teu empes-empes. Eta parahu katempo ku juru mudi atuh gancang laporan ka kapten. Kapten langsung mere parentah sangkan eta parahu di deukeutan. Juru mudi harita teh ngarobah jurusan ngadeukeutkeun eta ka parahu. Pagawe kaparonghok ka laut maralong ka eta parahu ka asup karta. Jelema kunaon kira-kira nanya? Beakeun bekel atawa kumaha? Nah, abad gagabah tinggi tengah laut temawana naon pisan. Cekarta bari netep ka eta parahu, nu harita beuki deukeut bae. Mungkin kalantar di laut bisa jadi nutas diserang ku angin topan ye. Sakabe persiapanana leungit atau memang keur ulin tapi kaganggu ku musibah. Cek kapten nyoba-nyoba deguh anu keur di tengah laut. Tekung silila para mitra sadaya kapal ngenoran majuna sora mesin turun. Dengan guruh teuing jika tadi omak laut pating saleor, manuka pating kalayang nyamran mangsa, harita kapten marentah sangka nulungan anu keur katalangsara, kalayan rikat dua pagawe turun, terus nulungan nudina parahu, kalayan lancar. Nuduaan katulungan malah mah diangkat jeung parahuna kana kapal. Kolerkeun di dieu, sina dipaperiksa heula ku petugas kesehatan. Kapten paparentah tuluy nuduaan digolerkeun di riung ku para pagawe kapal. Malah karta ge aya di dinya. Karta, coko cai asa kerang dua gelas. Kapten marentah deui, mangaket. Leos karta ini trek nyumponan pamenta. Kocap kenuduaan harita tetep ngagoler teu empes-empes tapi geus kanyahoan. Yen dua nana teh aya keneh nyawaan teu matak hariwang. Ari nu saurang deui harita teh ngulisik lalaunan panon breuha beunta saeutik tapi teu lila peureum deui. Da geuning daekeun beunta, mana caina ta? Iya kapten, iya iya. Karta rurusuhan. Mawa cai sagelas song dibikeun ka kapten. Gap ditampanan tapi mata kaget sakila trek dibereng hinum murejat siak cekok nunjuk kana dada karta. Jengkang karta ti jengkang ka tukang. Panon buncelik bakat kuruas jeung nyeri. Kodir, kudang, ceketa jalma ngagorowo. Korejat baturna disebut kodir kudang seak narajang ka kapten kapal. Keduk beureupna kana careham. Kuak kapten kapal ngagorowo tuluy sosoloyongan bari nyabak careham. Serangan ngadadak bari jeung rongkah ngajadikeun pangeusi kapal jadi gugup. Nupang reuwas nama karta lantaran teu pupuguh meunang serangan anu sakitu hebatna. Tapi bubuhan urut bajo bajag laut kabeunangan sakitu mah teu matak ruksa kana awak. Manehna harita ngurejat hudang langsung nubruk ka musuhna. Seak ngayunkeun peureup rek ngahanca hulu angan musuh. Tapi musuh sakilat ngagila. Barengan suku kenca anu ngacelepung kana gado kilek seak plos dua serangan tayanukeuna. Karta asa diheureuyan sabrut narajang leuwih tari. Sakali ieu mah musuhna eleh kesit, bret beunang beungeutna kabeunangan. Teu disangka godeg anu ngawidwid di karameus tuluy coplok, malah mah beunang jeung kedok ipisna. Breh beungeut anyar nu dikenal pisan ku Karta. Hah? Geuning sia jaladri? Horeng can kojor, hah? Karta reuwas beungeut narada pias. Ari nu sebut ki jaladri nya kakak seuri. Aing can modar sia Karta. Aing moawa kasenang hate mun can laksana mulangkeun ka nyeri ka sia. Dasar manusia hianat sia, bangsat kurang ajar. Kojor aina sia Karta. Ceuk ki jaladri seret nyabut peso balati tina jero dadana. Seak narajang ka Karta akhirna mah keur galungan ragot naker. Silih sabat, silih cecek, silih tonyok, silih tongtak. Karta pakupis nyingkahan serangan balati. Ari ki jaladri ngamuk jiga nu kasurupan. Thank you.
Para mitra kaum dangu, ari nusa urang deui para wargi sadaya nu tadi disebut Qodir. Manehna dikepung ku opatan lantaran sarua ngamuk, pangawasana memang lain lalawora. Sanggup ngaladenan musuh-musuhna malah pagawe kapal nu opatan ampir kawalahan. Saurang geus kabeunangan pipina ku tungtung peso getih ngucur burah bareh kana beuheung, gancang mundur tuluy ditulungan ku babaturanana. Mundur, mundur! Kapten gogorowokan. Dileungeun katuhu geus sia pestol ngan kari narik palatukna. Puriak anak buahna bubar kabeh geus ngarti kana maksudna kapten. Tinggal si Qodir nu ngabadegan ulak cangkeng, cakakak siri bari lelengakan. Rek naon sia kapten belegung? Hayo maju deuleu. Beledag suara pesto sakali. Naana burinyai teh dada si Qodir bijieu cahaya. Cakakak siri deui pelor teuteurak, si Qodir tetep ngabedegan ulak cangkeng. Ari kapten kapal calangap bakat ku kaget asa teu percaya kana tetempuanana. Tapi teu kapok sakali deui nembak busuh. Beledag cakakak si Qodir siri pelor teuteurak deui. Hayo beakeun pelor pistol Malaysia dihakan ku aing digayem deuleu. Maju sia kapten burung. Si Qodir maju dua lengkah. Panonu bolotot mureleng ka kapten kapal nu ngaleper sieun. Sabab hiji-hijina jabat pakarang nu bisa dianalkeun ngan pistol, tapi ayeuna teu aya gunana musuh weduh. Wah, cilaka. Kumaha ye? Kapten ngagerentes dina hatena pestol dicekal pageuh mun musuhna rajang rek dibabuhkeun kana tarangna. Pedak maju. Kapten merek komando Rob 8 anak buahna maju sakaligus. Kabeh nyekal pakarang bedog, akhirna gertarung si Qodir dikepung ku 8 jalma. Puguh kaayaan dina kapal jadi rame kunu tarung, pating koceak, pating jererit matakeun. Dina waktu anu sarua, Karta jeung Jaladri masih keneh ragot begalan pati. Salah saurang pagawe kapal sejen geus ngeceng ti tatadi keneh, ngagunakeun bedil panjang. Waktu Ki Jaladri rada anggang ti Karta gero eta jalma ngagorowok. Tak mundur, jeleng Karta mundur. Asa atuh aya nu nitah mundur sabab tanaga ampir beak. Dipake ngabendung serangan musuh anu sakitu rongkahna. Tanaga Ki Jaladri memang lain bantrak-bantrakeun kawantu gegedug bajag nu kasohor tur telenges. Basa Karta mundur, kadenge sora bedil ngabledug kalayang kalayang para mitra bengker sirah Ki Jaladri hiber ka bawa pelor, sedengkeun sirah Ki Jaladri masih keneh beleger. Titira ku pelor, beledag sakali deui berat baju Ki Jaladri soe. Kasabat ku pelor bedil ari dada tetep beleger. Beakeun pelor bedil sia. Ku aing dihakan kabeh, kabeneran aing beuki. Cek Ki Jaladri bari ngagegag maju. Ngadeukeutan ka nyekel bedil puguh we meni pias. Lantaran reuwas nempo musuh nu weduh titira ku pelor bedil. Seak Ki Jaladri nyabetkeun peso balati ka musuhna. Tapi pagawe kapal nu nyekel bedil nekad ngolebat bedil na dipake nakis. Belentrang peso kababuk celeng serepet les teu kadenge naon-naon. Peso bubus ka laut. Setan alas, kurang ajar sia bangsat. Ki Jaladri kukulutus. Seak ngayunkeun peureup ngancam tarang musuh. Lep musuh na ngelok. Tapi teu kanyahoan dampal suku geus nyamer manten. Seak keduk kana gado. Kuak musuh Ki Jaladri ngagorowok bari calangap. Getih ngucur tina sela-sela bibir dua huntung ngacleng jadi korban. Rempayak duk rubuh tehudang deui. Ki Jaladri kawas nuhana angku getih jalma. Manehna rikat newak musuh nugeus teu balakaya. Maksudna marek dialungkeun ka laut tapi Karta teu mikeun. Manehna rikat luncat lir kilat. Seak cebet nampiling kana palipisan Ki Jaladri. Koloyong bruk nyuuh memeh hudang ditimpah deui punukna. Karta jiga nu hayang puas, tanaga nu aya keneh digunakeun sakaligus atuh puguh we tumerapna ka Ki Jaladri matak lieur tur leneng. Aduh, aduh. Ki Jaladri humaregung kuniang hudang lalaunan. Karta jiga nu bayangan suku jeung leungeun bukmek kana awak Ki Jaladri. Keur kitu Rob pagawe kapal ngaronom marawa pakarang sewang-sewangan. Atuh meni bukmek patarik-tarik. Malah mah aya nu hideung mawa tamang, beuheung Ki Jaladri dieurat tuluy ditalikeun kana leungeun jeung suku. Tungtungna Ki Jaladri teu walakaya,
tangah bari ngelel amekan sesek di koro asa pegat ngajan gagah rongkah gete burung rubuh ari di koroyok ku puluhan jalma. Kocapkeun para mitra si Kodir, harita masih keneh ragot pada ngepung barang nempoki jaladri katewak hatena ngadak-ngadak jadi peot. Najan beduk jeng luhur elmu gete burung hatena gimir, wah cilaka ki jaladri rubuh komo aing atuh. Elmuna sahana pun, tetela si Karta jago sia. Si Kodir ngupat dina hatena nyangka nama Karta nuluhur elmuna. Sabuat kitu kapten asa dibere ilham nuhade lantaran nempoki jaladri nurubuh di taliku. Kero kapten ngagurowo ka anak buahna, sangkanya diakeun tambang, beretak anak buahna nuloba puluhan teh lalumpatan nyokot tambang. Terlila geus baralik deui maksud narek ngepung musuh. Nempok itu Kodir gugup jeleng luncat maksud narek ngaragragin maneka laut. Tapi tekanya wan ayat tamang ngurad kana beheungna. Ret ditarik sekaligus lengak bru Kodir namru. Najan weduh koge teu burung rubuh ari dikitukeun mah. Seak ret ret tamang teh nu sejen ngurad suku jeng cangkeng. Kawan tugas ahli dina ngagunakeun tamang. Tungtungna Kodir ge katewak awakna dibakutet ku tamang saharita keni. Mitra kaum damu, ger pangisi kapal surak meninga guruhan daruan. Awor jeng sora ombak nupating jelegur karta ngemplong hatena lantaran musuhna benang tului nyampurkin kasih Kodir, pok nanya bari molotot. Eh, Kodir? Nanaona siya teh, ha? Ngaributkin eh kalakuan teh? Nah, yang dipegatkin siya bohong teh? Dasar jurig laut siya mah. Hah? Jempe siya karta? Untuk ngabacot ini ganeng dulu. Bisa masih motongkan beung aing peksia temal Kodir bari ngadila
Ari leungeun jeung suku teu walakaya sabab ditalikung ku tambang gede. Ah, ngajago sia dikira aing teu bisa. Rasakeun sia. Karta ambek asa dihina belecet lompat ka dapur. Babaturan ukur colohok tekung silila geus datang bari mawara gaji paragi motongan buntut lauk gede mun rek dipasak. Kalayan teu cacarita heula Karta langsung ngara gaji punuk si Kodir disaksian ku sarerea. Malah kapten gaya didinya tapi aneh si Kodir teu teu kura gaji. Angur peureum bari dengdek samengahina. Karta bingung manehna cengkat di bari mikir lila-lila pok nyarita. Kapten, ieu manusia boga aji kabadukan upahara saktina. Moal teu raku pakarang lamun can nyaho antina. Mun ieu jalma dikerem di dieu atawa dibawa ka hirupna, matak nyilakakeun ka sarerea. Yang tibatan matak cilaka ka sarerea leuwih hade korbankeun ieu manusia. Kunclungkeun ka laut dina kayan di Borogo cing pageuh. Sina ngalalap ka laut, sina dihakan ku lauk nugaralak. Sakalian jeung Sigi Jaladri. Kapten teu buru-buru nemalan. Usul Karta asa beurat teuing pikeun dijalankeun lantaran najan kumaha bae oge Ki Jaladri jeung Kodir teh manusia. Satadana mah kapten boga niat nu jahat rek disetorkeun ka nu berwajib ngajaga di bisi basisir. Tapi ari ngadenge kitu mah hatena jadi hariwang bisi nya ngabahayakeun ka sarerea. Kalau ka ngahuleum kapten, rek dikumahakeun ieu manusia. Karta nanya bakat ku teu sabar. Tak tadi nama ieu penjahat rek disetorkeun kan wajib. Teu naon ngan kuring mah teu tanggung jawab mun aya kajadian naon-naon. Sabab ieu manusia nu dua hese mudaranana sarta moal daekeun sadar kana kasalahanana. Kuring geus apal kana sifatna sarta apal kana kalakuanana. Apan buktina ayeuna manehna teu teuli ka kuring? Pedah balad manehna ancur sawatara bulan ka tukang gara-gara kuring nu hianat ka manehanana. Cekarta setengah maksa. Manehna keukeuh hayang ngagubruskeun Ki Jaladri jeung Kodir ka laut, mun teu kitu bakal jadi mamala salilana. Kekelanan Karta rek dipikir heula. Kapten Badami jeung anak buahna nu sejen teu wani nyokot putusan ku sorangan sabab ieu mah kasebut urusan gede. Akhirna sarerea satuju. Yen musuh nu geus katewak rek dikunclungkeun ka laut bisi ngabahayakeun ka pangeusi kapal. Atuh geus kitu mah kapten nyampeurkeun deui ka Karta. Karta, sarerea satuju. Yuk si bangsat urang gubruskeun ka laut. Muga-muga sing aman pikeun saterusna. Ieu bajag edan ulah datang deui ka dieu sabab bangna manehna megatan ka urang tangtu geus direncanakeun ti anggana sabab ceceup ka urang. Ceuk kapten tegas. Ya syukur atuh kapten yeuh urang kunculungkeun. Geus kitu mah Ki Jaladri jeung baturna dibakutet deui ku tambang. Moal bisa lesot da pugus sababara rangkep sanggeus tarap di tuluy digotong ku opatan. Lung ka laut, kero Ki Jaladri ngagorowo. Karta, rasakeun sia wawales aing goblok sia. Cenah gujubar ka laut, karelep dileg-leg ku cai sagara. Teu katempo urut-urutna acan. Sora Ki Jaladri nu ngagorowo kadenge keneh aweuhanana. Matak pating puringkak bulu punuk, tapi Karta teu loba pikir. Kerewak kasih Kodir dibantuan ku baturna saurang. Kerewang dibalangkeun ka laut. Kujubar karlep dileg-leg ku laut. Dua bajak nu bagahayakeun geus diteureuy ku laut. Ngalelep ka jero beuteung sagara. Meunang sajongjongan mah pangeusi kapal teh jempe kabeh ngahuleng jiga nu kasima. Sarta asa teu percaya kana naon-naon geus kajadian. Sabab benang disebutkeun nekan eta kalakuan teh teluyu jeung kabiasaan sejen. Kapten kapal ngadak-ngadak jadi lilis hatena babari kapangaruhan ku Karta. Nu memang sifatna keras jeung kasar. Karta jadi kitu lantaran loba teuing manggih kasangsaraan jeung kareuwas. Nu akibatna hatena jadi teuas. Kapten, tugas urang geus beres, kapal selamat. Panumpang teu aya nu cilaka. Yuk ayeuna urang tuluykeun perjalanan. Ulah galideur sabab kudu buru-buru tepi ka pelabuhan. Perkara si Jaladri jeung si Karta, si Kodir antep we teu kudu dipikiran da geus kitu kanyataanana. Ceuk Karta ngagebah nu pating haruleng. Kapten sadar manehna teu meunang mikir. Miceunan waktu nu teu puguh, gancang marentah ka anak buahna sangkan perjalanan dituluykeun. Heong sirine kapal disada tarik sewuk maju gancang naker. Ningalkeun tempat nu matak ruas nu ampir-ampiran maragatkeun nyawa kapten anyawa Karta jeung nu sejena. Bari maju teh para petugas kasehatan ulungan nu tatu sabab aya nu genepan nu tatu ku bedog akibat tina pertarungan jeung Ki Jaladri teh.
ari karta ngahulang sorangan diuk bari mancerong ka hareup. Nyawang laut nu bakal kasorang, malah lila-lila pipikiranana ngabelesat ka darat, meni geus asanya leuleumpangan di Jakarta. Malah mah ngalamun teu kapalang. Karta asa geus nya tepung jeung anak katut pamajikanana. Hampura Sarmi, hampura Rojali. Bapak teh lain teu ingat ka maneh teh tapi bapak teh katalangsara ngalalana di tengah sagara. Toh pati jiwa raga. Bapak lain teu hayang lunta ka daratan tapi bapak loba kasieun sabab rumasa bapak jadi buronan. Bapak can bebas sabab bapak masih keneh boga hutang nu kudu dicumponan. Sabab barata taun deui bapak kudu dihukum. Tapi bapak hayang bebas hayang tepung jeung marani. Hampura Sarmi, hampura Rojali. Geur nu dina kapal surak meni eak-eakan kebengkar tangarenyag. Manehna keur ngalamun meni ngagurubug bakat kureuwas jung nangtung tuluy nanya ka baturna nu aya gigireunana. Aya naon ieu teuing make jeung surak sagala rupa? Tere nepi ka pelabuhan tu euy tuh daratan geus katempong ngalemeng. Urang bakal laksana jalan-jalan di darat. Ngahibur hate nuju wet euy. Ceuk babaturanana bari nunjuk ka darat. Karta melong barang ditegas-tegas tetela bener. Daun kalapa nu pating arulang jiga gugupai. Geus katempo samar-samar tadi mah ku karta teu katempo. Sabab pikiranana keur kumalayang kanu anggang. Panon batin keur pahareup-hareup jeung Bisarmi katut Rojali. Alhamdulillah. Bener teh tapi. Gusti geuning salamet abdi teh. Karta ngagerendeng manehna ngarasa bunga sabab tereh tepi ka darat. Tapi kabungahan karta teu jadi kanyataan sabab barang tepi ka pelabuhan. Kadenge aya nu ngageleger tarik pisan dibarengan ku cahaya nu ngaburi nyai ka jumantara. Brai aya hibar di luhur langit ciga kaduruk mega burahai beureum. Kauruan, kauruan. Jalma-jalma pating gorobok patarik-tarik. Kabeh ngarasa yakin yen Tanjung Priuk kauruan. Pugu jalma-jalma meni motah lantaran keung nempo seuneu nu beuki lila beuki luhur. Kadenge ngaguru handaruan paselang jeung pating geleger jiga bom. Sigana dreum minyak nu bitu atawa tempat-tempat minyak di darat nu kaduruk baritu. Astagfirullahalazim. Aya naon ieu teh nya? Karta ngajanteng bari melong kana seuneu nu beuki luhur. Kapten kapal panik manehna ngarasa hariwang bisi seuneu ngadeukeutan kana kapalna. Nu akhirna kapal bakal ngabledug bitu. Sabab bahan bakar loba pisan. Gancang kapten kapal marentahkeun anak buahna sangkan buru-buru siap deui pikeun balayar ngajauhan bahaya seuneu. Panumpang diminta tenang. Awak kapal segera siap. Oh, siap-siap untuk meninggalkan tempat ini. Cepat kerjakan. Cek kapten gogorowokan tina pengeras suara. Jalma-jalma nu aya dina kapal pahibut teu pugu cagap. Kabeh geumpeur nempo seuneu nu ngabebela ti kajauhan.
Mitra kaum dangu, kocapkeun harita para pagawe kapal pating bertek lumpat. Murukana posna masing-masing tapi mesin can kadengi hirup kapal tetap cicing di eta tempat. Puguh we kapten amek-amekan tuluy nanyakeun juru mesin. Kemana juru mesin? Kenapa belum juga dihidupkan? Cepat, cepat! Kapten gogorowokan. Terojol aya salah saurang pagawe laporan bebejayan juru mesin geus init musyup. Kapten kekerot nahan amarah. Ret ka karta terus nanya bari mencerok. Karta, anyen bisa ngurus mesin? Bisa kapten, jawab karta tegas tapi hatena gempur. Syukur, ayo gancangan hirupkan. Urang init kaya tiye-tiye tempatnya, bahaya yuk. Karta gancang muruh kamar mesin tapi gero salah seorang pagawe kapal ngagorowok tari. Bari nunjuk ka beulah kidul beungeut na sepa. Suno, suno kadio. Sarereang ngareret bari jeung reuwas breh sini mudag dina cai. Sorana ngaguruh mata keung. Sigana cai teh geus katutupan ku minyak nu bahe tina tengki. Tuluy diudag. Diudag ku seuneu ngagebela-bela. Puguh we cai meni ngagolah kabeh jalma jadi keumpeur samarpola. Semua diminta tenang, jangan panik. Jangan panik, kita akan segera meninggalkan tempat ini. Tenang, tenang. Semua tenang, semua tenang. Kapten gogorowokan tina pengeras suara sangkan kabeh tenang. Tapi jalma teu aya nu teu sarua. Aya nu tenang batina, aya nu babari geumpeur, aya geu nu soak nempo seuneu. Atuna jan kapten gogorowokan keukeuh jalma pahibut. Pating beretek lumpat, pating gorowok menta tulung. Nu ceurik raung anu kasima ngajanteng jiga arca, sungut calawak panon bolotot. Akhirna kaributan teu bisa dicegah. Sora kapten nu gogorowokan mere pepeling kasilep ku sora nu ngaguruh teu puguh. Malah yang pating jererit nempo baturna luncat ka laut maksud narek mojai ningalkeun kapal sababoga taksiran mun kapal kaduruk pasti ngabeledung tapi manehna sorangan teu sadar luncat ka laut hartina nyampeurkeun sini sabab minyak nu bahe ka laut kacidalobana seuneu tuluy mudag minyak dina beungeut cai atuh kahuruan teh ngalegaan laut kahuruan salega-lega. Jangan lari, awas api. Kapten ngagorowok leuwih tari. Tapi jalma kalah kabuki gugu. Malah karta kawur ari nyaksian kitu mamanehna lain lumpat ka kamar mesin kalah lumpat ka tempat sakoci. Soro-soro diturunkeun ka laut maksud narek nulungan anu laluncatan ka laut. Nempo kitu jalma nu geus panik kalah ka asa dicontoan jelung-jelung laluncatan tingkat cebur kana cai. Sakoci geus turun karta gancang luncat ka handap kecebur kerlep ka jero laut rongheap nimbul deui. Terekel kana sakoci tuluy ngadeukeutan nu pating raroes di laut. Tapi samemeh hasin nu dimaksud sakoci nu ditumpakan ku karta nyoloyong ka tengah kabantingkeun ku omak. Manehna teu nyangka yen laut motah. Puguh karta panik sabab sakoci mapag sini. Karta gogorowokan menta tulung seuneu beuki deukeut tapi untung kaburu sadar. Kop kana pangwelah tuluy digawe satakar tanaga. Ngawelah sakoci ngajauhan seuneu. Pangeusi kapal geus teu puguh aturanana, jalma kabeh panik nempo seuneu. Komo da kapal jadi oleng,
Pangaruh jalma anu teu daek cicing, jangkar ditarik, kapten bak big bak digawe sorangan, anak buah loba nu kalayang koloyong teu pupuh, kerung kapal dihirupan mesina. Soloyong maju lalaunan bari jeung oleng sapada harita. Nyingkahan lautan seuneu, sedengkeun sabagian leutik ti panumpang geus jelung-jeleng ka laut, nasibna teu bisa dikira-kira teuing kumaha. Karta gogorowokan menta dipapagkeun ku kapal, tapi kapten leuwih mentingkeun kasalametan jalma loba nu aya keneh dina kapal. Kapaksa Karta jeung sejen teu dipalire. Sabab laut beuki katutup ku seuneu, minyak nu ngabayabah nutup beungeut cai, ngonang seuneu leuwih gancang. Karta beuki panik, manehna tuluy ngerahkeun tanagana. Ngawalah sakoci ku sorangan, sedengkeun panumpang-panumpang nu panik. Nu tadi laluncatan ka laut geus mimiti kalentam seuneu. Jadi korban kahuruan. Tainu kadenge ngajerit kabeh jempe lantaran geus teu kuat nanaon iwati burial buncelik dipapageun ku malakal maut. Karta balap jeung malaikat tukang nyabut nyawa. Manehna dibeberi ku seuneu nu hurung dina cai, jijireun manehna katempo laut teh hinyai ku minyak. Hartina seuneu bakal nyamber kapal badinya. Karta beuki soak tapi tetep ngagunakeun kakuatan nu nyesa. Waduh, cilaka. Nah, tu aing teh make turun ka laut, nu nyaho kieu mah bah geus cicing dina kapal. Tangtu aing salamet. Ceuk hate Karta jiga nu kaduhung pisan. Lantaran teu asak pamikiran, da puguh gugup tea, Karta tuluy ngadayung bari teu weleh rarateret, bujurna mani geus rarempodan sieun ku seuneu. Waktosna saya para mitra, dugi ka dieu heula nya, carios nyambung judulna Cipanon Indung. Kumaha Karta tiasa salamet atanapi henteu para wargi sadaya? Mangga pikeun ngajawab ieu pertarosan urang teraskeun enjing, carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Dina bagian ka 34 urang cekapkeun dugi ka dieu. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahet carek dina mang dongeng keutnya dongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mangga para mitra wilujeng kantun bae ka sadayana permios.